ngomong kiai Kiai cenah atuh teh mah kabagerannyana mereka urang kok make diharamkeun eta mah kiai uci mah cekna kudu ngaji deui atuh kajen aing kudu ngaji deui sia mah terus bae kajen dibebaskeun ka neraka ge aya teh kiai nu ngomong kitu kadenge ikut ceuli aing aja teu marah teh naon gara rasakeun bae sabaraha taun ta mobilna sabaraha taun ta pondok pesantren delekeun ke bisa pan teu macakeun utawi ka masyarakat delekeun geus aya sia nita ngaji deui ka aing mah geus delekeun deket kiaina ge teh jauh delekeun mah pokona mah jadi itu kadang aja saja kecil kudu ngaji deui cenah tah ki uci sabira urang mah dibere atuh da kira hadeui sakian teh oh masalah bila perlu minta deui ka ditu ulah eta anu bentuk sogokan nu nyen proposal kiai nyen proposal dibangun pondokna delekeun bisa teu macakeun utawi aya santrina nyanana embung macakeun sangeuk aya nyanana hayang santrina eueuh jadi emang teu kumaha kitu aya ja kiai ngomong kieu kabar ieu mah cenah ngaji lobaan kiai aya 100 cenah ieu kula ngaji malam anu ku aya hiji acan sugan kunaon cenah kiai atuh sugan sia kunaon nya aja biasa bae kula mah biasa bae cenah kumaha kamari milihna ka mana milihna ka karasa encan kebal geus karasa encan kebal menurun sakena tina 100-an ku hari jadi 40-an geus bebeja ka kula teu bohong saha dibendug ku Allah teh geurus aya keneh aya deui nu ngomong ku hari jadi bingung bae cenah kiai kula ieu akhirna mah nu ngaji mah arayangan kulana dibere sangeut ieu dosa naon sakena coba kiai pangnempokeun oh masalah ieu kamari milihna ka sa aya sia zirawan sia bebendu Allah ngeuna sia dibere duit delekeun balukarna mantap kula mah bawel ge kajian aing mah diomongkeun ge jadi tumbal pangomongan masalah geus teu bendu saeutik-eutik acak ngan ieu urang balalener bae sakedeung deui hirup teh aja moal kebel masyaallah moal kebel ieu hirup teh kok kan enggak diacak-acak ku model kos kitu geus puguh kamari kula ngomor zaman Golkar acak-acakan kiai sabaraha kiai nu kadeleuk ku mata urang acak-acakan kiai teh aduh masyaallah datang ka maot eueuh santri datang ka maot nyanana hayang ngembangkeun ilmu teu bisa eta di zaman tangkorak koneng teh sing hade teh tangkorak adanya ku teh sia tangkorak awal meureun aing greget jaga kiai masih kana milih Golkar keneh bae aya tokoh Golkar ulah didenge cenah kieu mah nyarekanan Golkar mah teu salah teu naon carekanan aing ku sia dijauh saneekna sia ngadu ke di akhirat aya tokoh Golkar nu ngomong kitu cuci ngagogoreng Golkar cenah tah geura ngomongkeun aing teu nyeuri saeutik-eutik acan geura modal sia ku aing ditunjuk di hareupeun sapadia sia ku aing kadenge ku cenah sia emang kunaon cenah kiai greget amat babaturan aing kiai ajur ku Golkar pengimbang pondok pesantren ajur kunaon siapa nu ngomong lain aing emang teu nyeri batur aing diajur-ajur kitu nyeri aing teh masyaallah nu kuduna mah mahmur agama rusak saya sasakalana tangkorak siapa nu ngomong aing mah ngajalanan doang toser aduh di Garut mah resep Golkar ajur di Bandung mah resep Golkar ajur di Tangerang masuk Golkar intian kita nyeri eta nu kuduna bagus jadi jore nyeri panjenenganna teu ngarasa nyeri atuh nyanana teu ngarasa nyeri ge tapi kat dieuna mah ngarasa nyeri ceri duh cenah kiai ulah duh mobil ke mana eueuh ajur mobil eueuh santri eueuh ngaji henteu ajur henteu tuh nu mantap kita tangkorak keur cerita baheula ge kos kitu sehingga ajur-ajuran tuh fadayaku alaihi la'in
maka ngarupakeun ya witu saya alaihi ngatasi Husain alaihi ngatasi Badayako maka ngarupakeun ya Umar alaihi maka ngarupakeun alaihi ngatasi Husain obo alaihi nukang dan lanat asada tadikin kalawan lu sangat-sangat mengarupakeun wasada baina yadaihi lama peti lain dalam antara raping Husain wa dia tarik martalakan inda dalan nilan qatalahu yaumal jum'ah Tekamarinya tamateni alain Husain dalam dina Jumat wakil yaum sabti al-ashir minal muharram dan ucapakeun apa yaum sabti dalam dina Sabtu kang kaping 10 saking Muharram wa qala Ibnu Abdul Barri lan wajasaba Ibnu Abdul Barri wakil lan dan ucapakeun apa yaum al-ahad dalam dina ahli ashrin madaina minal muharram kada tanggal 10 kang liwat yasin saking bulan Muharram binaudin minadil Kupah kalawan panggonan kang tetep saking tanah Kupah yuqalu lahu Karbala kang den arani lahu gadua adil Kupah apa Karbala wa yurafu aidun bitufilan den kinawaruhi ardin aidun maning kalawan tanah tufa alaihi jubatun min khuzin lan ikut tetep ngatasi Husain utawi jubah kang tetep saking sutra min khuzin dakna saking sutra dakna wa huwa ibnu sitin wa khamsina sanatan lan uta Husain iku anak lanang 6 lan 50 tahun Umar bin Sa'ad lantaran hayang jadi gubernur di tanah Rai maka siap membunuh Sayyidina Husain baliknya dijadikan gubernur tapi nyana pinuh ku dosa moal katembus dosa ngabunuh Sayyidina Husain Dumantak tabayyaku alaihi la'in asyadat tadiq maka nyempitkan seorang manusia terlaknat terhadap Sayyidina Husain asyadat tadiq wasadda baina yadayhi jeung nutup diantara masa depan Sayyidina Husain wadihat tariq ila an qatalahu sehingga nyana ngabunuh ke Sayyidina Husain padahal Sayyidina Husain mah penerus Kanjeng Nabi tapi kunyana dirarat kunyana diputuskan perjuangan Sayyidina Husain kumane anana dihabiskan jeung jelema-jelemana lain sekedar perjuangan anak Golkar mah mutuskan perjuangan anak doang jelemana mah henteu tapi ieu mah jelemana jeung segala rupana pihak kamu pengawana tadi bunuhna ieu umal jumati di cenah kiai di dieu loba urang Golkar kadang-kadangan ya umal cenah moal ngajade minggu halus tadi itu sia mabur teu kudu ngaji ka dia jangan baris Golkar deui abah korupsi na babarengan kan cenah kiai nyan lain nyan deui aing greget jasa atuh guru aing ge di ditu hiji pan beunang ku Golkar beuh masyaallah salah sahiji guru di Garut aya nu hebat jasa beunang ku Golkar lantaran zaman Ali Murtopo datang ka ditu dibangunkeun ludes santri tangkorak Golkar goblok jasa antak aing dicarekan ku tokoh Golkar di Jati jentoy kajentoy sacablakna ngomong sia ka aing greget puguh ka sia Golkar kabeh lah pokona mah geus eueuh Golkar mah tanggal caringeuna geus acak-acakan ku ari mah diangkat deui ka Burijal Yaumal Jumati cenah eta poe Jumat hareng dibunuhna Sayyidina Husain tolol ta Golkar wakila Yaumul Sabti cenah Sayyidina Husain dibunuhna pas Sabtu bolon ta Golkar da minal Muharram kan jadi kuas kieu teh cenah cek sakal mah poe Jumat terbunuhna cek sakal mah poe Sabtu cek sakal mah poe Ahad mazkulul mabaina minal Muharram di hiji tempat di mana min ardil Kubah disebut Karbala ialah terkenal Karbala nu dina haul Karbala ratusan juta manusia datang ke berbagai negara
di Turki, di Yaman, di Kufah, di Indonesia datang untuk haul Sayyidina Husain. Menang terbunuhnya Sayyidina Husain. Geus teu kajagaan ku tentara, pokoknya asal haul Sayyidina Husain di Karbala. Jutaan manusia komo ti Irak jeung ti Iran. Disebut wa yarabu ayadon bituf. Waktu dibunuh nya make jubah min khazidakna, itu sutra buatan negeri dakna. Umurna wa huwa ibnu sittin wa khamsina sanah, umur 56 tahun. Mudah-mudahan orang diberi cinta ka Sayyidina Husain, diberi cinta ka zuriat Kangjeng Rasulullah, diberi cinta ka turunan-turunan Kangjeng Rasulullah, ka para habaib, ka para syarifah, sehingga orang di akhirat aya di bawah bendera Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallah